Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allifi hadzal kitab al-Fatihah. Kantunang baca. Payan bagi lala. Bismillahirrahmanirrahim. Payan bagi maka periode lana ka urang sadayana naon anak tasiro yang ngaringkas urang sadayana ala bayani maksudihi karena mertelakeun nu dituju ku itu Ahmad bin Athaillah bihasabil imkani kalawan ngitung-ngitung kongang sabada beres tatalu Kiai Musonib. Kiai Musonib teh nyarioskeun pamaksudan Ibnu Athaillah. Sabab nu dibahas ku Kiai Musonib di dieu dawuhan Ibnu Athaillah. Sakumaha pamaksadanana Ibnu Athaillah nyatat sebagian ilmu nukapnaku sirna Ibnu Athaillah tujuanana khitabul muridi mituturan jalmi-jalmi nu hoyong usul ka Allah. Eta tujuan nu kahiji. Nu kadua naikkeun muridin kana maqam ma'rifah. Geus tujuan musonib eta parantos kapaham ku urang. Saur Kiai Musonib di dieu urang langsung wae ayeuna mah ngabahas dawuhan Ibnu Athaillah. Qala parantos ngadawuh itu Ahmad bin Athaillah. Rodiya muga tinggal berusaha Gusti Allah anu ti itu Ahmad bin Athaillah. Hikmah anu kahiji min alamatil i'timadi eta tina sawarehna tanda-tanda ciri-cirina nyarade alal amali kana amal. Ai amalil jawarihi tegesna kana amal pirang-pirang anggota min sholawatin tina pirang-pirang sholat wa azkarin jeung pirang-pirang zikir wa ghairiha jeung lian tilu kabeh. Hikmah nu kahiji Kiai Musonib teh bade nyarioskeun ciri-ciri nu nyarane kana amal. Sabab nu ibadah ka Allah teh kabagi dua. Aya nu ibadah ka Allah hatena nyarane kana amal kana ibadah. Aya nu ibadah ka Allah hatena teu nyarane kana ibadah tapi kadar nu miwarang ibadah. Nah gitu. Saha nu nyarane kana ibadah wal mu'tamidu sareng ari anu nyarane nu tatagenan
nu nangeuh ala zalika kana itu amalul jawarih eta al ubadu pirang-pirang jalma nu ibadah dina maqam abidin wal muriduna jeung jalma-jalma nu ngarepkeun usul dina ibadah muridun tah nu nyarane kana ibadah teh aya dua golongan, hiji golongan abidin, kedua golongan muridin. Ari golongan abidin nyaeta pal awaluna ya'tamiduna alaiha. Pal awaluna mangka ari anu awal kabeh nyaeta ubah eta ya'tamiduna tatagenan itu awalun alaiha kana itu amalul jawari fi dukhulil jannati dina asup ka surga wa tanaumi jeung enak-enakan alaiha dina itu ya'tamiduna fil dukhulil jannati dina asup ka surga wa tanaumi jeung enak-enakan piha dina itu jannah. Nah, gitu. Wan najati jeung salamat min adzabillahi tina siksa Allah taala maulur. Jadi golongan abidin mah nu nyarane kana ibadahna teh dina masalah asup ka surga, nikmatan di surga, salamat tina neraka. Tanu nyarane kana ibadah tujuanana eta golongan abidin. Wal akhiruna jeung ari anu akhir kabeh nyaeta muridun. Ari muridin anu mana? Eta ya'tamiduna tatagenan itu akhirun alaiha kana itu amalul jawar bil wusuli dina tepi ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala wa kasfil astari jeung terbukana tutup-tutup anil qulubi tina hati wa husulil akhwali jeung hasilna pirang-pirang tingkah anu sae al-qaimah tinutu metep biha dina itu qulub seperti zuhud, roja, mahabbah tak seperti itu sobar, syukur tak jadinya rane karena ibadah nanti karena tujuan anak kadinya wal mukasyafati jeung pirang-pirang keterbukaan mukasyafate hate ningali ka alam mugoyaban eta mukasyafatan seperti hati orang dibukakan ku Allah ke alam lisan, ke alam duriyah, ke alam haba, ke alam surah, ke alam malakut. Ningali kauhil mahmud, ningali kauhil lahul nafsil juz'iyah. Eta mukasyafatan. Jadi nyara loba amal teh nyarane karena amal tak tujuanna kadinya. Wal asrori jeung pirang-pirang rahasia. Jadi rahasiana ieu makhluk teh aya di mana? Di alam lisan. Tak supaya terbuka kadinya ibadah loba di saranean ku manehna. Ta eta muridun. Ta kilahuma madhumun. Kilahuma ari duanana itu awalun jeung akhirun. Eta madhumun dicacat. Wa nasiun jeung timbul min ru'yatin nafsi dina ningali diri wa nisbatil amali jeung nisbatkeun pirang-pirang pagawean ilaiha kana itu nafsu hatta yantaja sehingga ngatija nama perkara tu kira lupis ditutur itu eta golongan abidin jeung golongan muridin teh dicacat jalan oge can bener ibadahna teh naon sababna
panyarandena hate kana ibadah teh eta teh timbul tina ningali diri boga pagawean. Kuring boga salat, maka Allah kudu ngaganyar ka kuring. Kuring teh boga ibadah, lumawi Allah kudu mere buruhan ibadah ka kuring. Buruhanana mun makom abilin surga jeung salamat tina neraka. Lamun makom muridin buruhanana usul ka Allah. Mun buka sapah ka alam ghaibah. Akan nabi hayang timbul dina hate sifat-sifat nu alus, sopan, syukur, ridho, roja, khau, tawakal, hayang timbul eta dina hate. Sok ibadah. Nah, nyarane kana ibadah timbulna. Nah, ibadah nu golongan dua tadi, muridin jeung abidin teh eta teh dicacat keneh ku Allah ibadah. Can bener ibadah. Namun sebabna ibadah bari nyarane hate kalian Allah. Ari ibadah Allah sanes. Sanes. Tuluy urang nyarane ka makhluk. Jadi ibadah teh makhluk Allah. Kullu ma siwallahu fa huwa alamun wal alam makhlukun. Ibadah teh lain Allah disaranean kurang. Maka hate teh eta teh musyrik ngarejeungkeun Allah karena ibadah. Ngabogaan tekad bahwa ibadah boga kekuatan pikeun ngasupkeun kuring ka surga atawa nyalametkeun kuring ti neraka atawa bisa kuring hate hebat atawa inkisar buka sapa ka alam ghaibah. Eta musyrik Pak. Lamun ibadah bari musyrik Allah narima teu? Teu. Ibadah mah ibadah ngan masih keneh dina hate aya musyrik. Musyrik naon? Musyrik khafi. Nu bodoh rek dagang hayang payu dagang neangan tali roma jeung apel jin. Kiai hayang asup ka surga nangeu kana salat musyrikna sarua. Ngan itu jali ieu kopi bedana sakitu hungkul. Nu bodoh musyrik jali kiai musyrik kopi. Ari musyrik aya nu pedah leutik musyrik. Sehingga dosa leutik teh ngaran musyrik mah nyacankeun iman kabeh kan. Ngan lamun di istifsar musyrik kopi mah memang kan saeutik deui musyrikna. Urang rek ka Bandung ka kana di Raja Bola. Terus dugi ka Bandung teh can. Wah. Urang rek ka Bandung ngan geus di Nagreg Bandung lain cenah teh kan. Sarua teu nepina mah kan. Sarua dina pada cacat iman mah kan itu mah cacat ku musyrik jali, ieu mah cacat ku musyrik khafi. Itu mah hijab nakal keneh, ieu mah geus lipis ngan dina pada teu nepi ka Allah mah sarua kan. Kartos teh kan. Da ieu mah saeutik deui ka surga bae cenah mah bisa. Sebab 88 ka Allah hiji 1% nyarane kalian Allah batal 88 yakin deh. Mulai disangka setengah lantaran 50 ka Allah 50 ka genderuwo jadi kasungkan teh kada ganteng teh bisa gitu kan. Ari rusak iman kunaon cenah? Batal iman. Kunaon? Ku kufur, ku murtad, ku syak, kunaon deui? Kumus hari batal iman. Waduh, can lebih itu kan nya can soheh iman. Mata kulantaran iman mah geus aya ngan can soheh. Jadi can aya nuran, baterai mah geus aya ngan batuan jadi teu hurung. Dicaangan ku baterai nu batuan caan mah. Mata poe kate mah cirina poek mana dulu terhayang sholat. Da poek hatena bener. Bapak ribu duit loba yang lain teh henteu da poek hatena. Kapagi teh didinya dina tingkahna. Tapi lamun dihitung hijab geus caket kan. Tinggal eueuh musyrik khafi sahih teh iman. Nawawi dijelaskan ke ulama al imanus sahihu nurun
ari iman anu bersih tina musyrik cahaya dina hati. Engkau yakin, engkau rasaan yakin aya, percaya ke Allah aya, tapi nur eueuh dina hati. Cek tadi al imanus shahihu nurun. Ari iman nu bersih tina musyrik cahaya. Kunaon cahaya anu can soheh iman. Namun fi'il nu harap asalna salaku sawasi harap pelat bilang goer soheh. Iman kecampuran kana musyrik kajar kofi goer soheh. Nu mata nur teh aya. Nu aya nuran mah nu geus jadi nur dina hate iman teh al imanus shahihu nurun wa fi nurihi al-dzikru wa fi nurihi al-halawatu fil ibadah wa fi nurihi al-hisnu. Oke. Dina jero nur teh aya zikir. Mun urang engko cenah iman, engko cenah yakin, tapi teu aya zikir, goer soheh. Dalam mun iman soheh mah kudu aya di wa fi nurihi, dina jero nur aya zikir. Urang masuk zikir kalau teh. Ari zikir teh inget. Masuk inget kan teh apa teh? Sini ingat ke Umar, tapi teu nyaho ke Umar bisa mah. Kudu ingat ke Allah, tapi ke Allah teh nyaho. Mah bisa ingat kamu. Paling ingat tak kana lapan Allah alif lam lam ha. Maka dia doa ya Allah alif lam lam ha. Lain eta Allah mah kan teh. Teu nyaho Allah jadi kadina ya Allah alif lam lam. Lain eta kan. Eta mah tulisan Arab. Mun ditulis ku bahasa Arab ngaran Allah tak gitu. Dalam bentuk Latin mah kitu nulis apa? Osok kebayangkeun ya Allah a la ilaha osok kana. Matak dina ya Allah kumaha kanyahona. Aya ya Allah poe teu kemana. Aya ya Allah kadar anu jenengan Allah mun ditulis ku Arab seperti gitu. Aya gitu, nya Allah. Mata kalau baca Quran tanya Allah. Quran ditalar, rukun salat itu apa? Ke Allah itu apa? Bismillah dibaca, tapi ke Allah tanya Allah. Berkah mau baca bismillah kan? Wah, berarti nyaho Allah. Mata nu paling utama nyaho Allah urang. Geus nyaho Allah, baca bismillah berkah, baca Quran berkah. Berkah teh baca Quran, mun nyaho Allah kan? Teh nyaho Allah baca Quran, mana berkahna? Mata kedar Quran geus katalar 10 juz ari Fatihah teh bisa ari rukun salat apa? Tak apa rukun salat. Baru kan payah ditalar ka surga untuk gitu kan. Kudu nyaho Allah lah benar. Mata awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqon. Pangeulan wajib ka manusia makrifat ka Allah. Di mana ya makrifat berkah sakabehna? Oh, makrifat berkah sakabehna. Hari ini disebut ilmu nafete, ilmu makrifat, kan yang kamu salah. Lain alat juara makhluk bisa diurukan, ilmu nafe, sanes. Ilmu dialap manfaat dari ilmu nafe mah. Ilmu anu jadi sabab anjen semangat ibadah sieun dosa. Itu ilmu nafe. Ilmu anu jadi sabab anjen khosyah. Ceritanya nyaho ka Allah, tapi ku Allah teh sieun, bohong sieun. Bohong nyaho ka Allah. Sok sieun kudu teh nyaho. Sok apal ki Umar teh ting jangkung ting padak ting sieun kumaha sieun ki Umar moal kan. Namun apal jangkung padak bergalak kongko pas disebut ki Umar teh geus kadege gitu. Sieun kudu nyaho. Nu teh nyaho ka Allah mah sieun ku Allah. Moal kan. Tak gitu ilmu makrifat teh naon? Ilmu nafi, ilmu makrifat. Mata sakabeh ilmu namun dimiliki ku urang, tapi hati urang teu makrifat ka Allah, maka eta ilmu moal manfaat. Maka ta'rif ilmu nafi al ilmu in qaranat khul khosyan falaka wa ila fa'alaika. Namun ilmu dibarengan ku sieun ku Allah, beuki nyaho beuki tambah ilmuna, beuki sieun ku Allah ilmu nafi cirina. Falaka maka manfaat dunia akhirat kata ilmu teranjur. Wa ila lamun ilmu teu dibarengan ku khosyah
wa ila fa'alaika madarat dunya akhirat. Mata tina sawab ilmu ujung-ujungna di panjara aya, tina sawab ilmu ujung-ujungna kusut hirup aya. Mana ya? Sawab ilmuna teman mata mutlakna ilmu nafi teh ilmu ma'rifat. Fata'allaman billahi ilman nafi'an in kunta tatlubul kadaraini tala pek aji ujang karena Allah ilmu manfaat mun ujang hayang luhur pangkat dunia akhirat hayang boga hayang mulia dunia akhirat pek kaji ilmu manfaat teh mana ilmunya hokaal berkahna perkara nu ta'alluq jeung diri urang jabatan ilmu amal harta sakuratina sakabehna sakukuran kekuatan makrifat anjeun ka Allah sakukuran darajat makrifat anjeun ka Allah itu kan aya bahasa ahli tasawuf jadikanlah ilmu nafi sebagai pendapatan harianmu. Jadi pendapatan harian teh lain duit kan. Naon ilmuna nafi. Tiap waktu tambah makrifat, tiap waktu tambah makrifat. Waktu adalah ilmu apa? Ilmu nafi, ilmu makrifat. Berkah rezeki saukuran nafina ilmu. Makbulna amal saukuran berkahna ilmu. Namawi Kangjeng Rasul ngaduaana ya. Saur Ummi Salamah nu kata fiti Imam Ahmad Rasulullah tiap ba'da salat subuh sok ngaduaana Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbal. Panggilanna ilman kadua rizqan thayyiban katilu amalan mutaqabbal. Cek ahli ma'ani ieu hadis ngabogaan dua makna. Nu matak Rasul nganartibkeunna eta ilman nafi'an rizqan thayyiban amalan mutaqabbal. Mana nu kahiji? Makna tadamunna eta hadis nu tilu perkara moal pisah. Eta manana? Lamun ilmuna manfaat rizkina halal. Lamun rizkina geus halal ilmuna manfaat amalna mutaqabbal. Nah, gitu kan. Jadi lamun hayang amal mutaqabbalan, amal nu ditarima ku Allah, ilmuna kudu nape, dahareunana kudu halal kan. Kakana timbul amalan mutaqabbalan. Nu tilu moal bisa-bisa. Tara dipisah. Jalma rizkina teu berkah gara-gara ilmuna teu manfaat. Lamun jalma geus meunang ilmu manfaat, neangan rizki make ilmu manfaat. Rizkina jadi berkah. Moal salah niat, moal salah cara dengan rizkina. Sabab make ilmu manfaat. Di mana nu ditiwangna barang halal? Hatena geus pinuh ilmu nafe, kari timbul tina dirina amalan mutaqabbal. Amal nu diterima eta cek bahasa hadisna lamun dijabarkeun ku ahli hakikat ibadatul wasilah. Ibadah bari hate usul ka lain paya ibadah amalan mutaqabbalan teh lain amal anu sah kan bener salat cek fikih tapi cacat ubudiyahna can kaasup amalan mutaqabbalan. Jadi amalan mutaqabbalan teh amalan ma'juron kan. Amal anu diganjar ku Allah. Sabab naon? Dina amal sidik ubudiyah jeung sidik abudan. Tujuan bener, patekada bener. Eta amalan mutaqabbal. Hiji makna tadamunna. Kadua makna tadamunna. Tartibul wujud. Memeh lahir amalan mutaqabbalan meunang ilmu
manfaat heula. Geus meunang ilmu manfaat, tuluy neangan harta, neangan rezeki jadi berkah. Nu dituangna harta berkah, ilmuna ilmu manfaat. Muncul ibadatul waslah, ibadah khusyuk. Sanggeus meunang ibadah khusyuk, sumping dawuhan Allahumma faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Lamun anjeun hayang pagi jeung Allah, naon liqa'illah, lain maot kitu dipagi jeung Allah. Usul ka Allah liqa'illah. Usul ka Allah teh naon? Surga ma'arif. Surga Allah aya dua, surga maghrib, surga ma'arif. Surga ma'arif, surga nu dikadudiakeun, mana hate jadi makrifat ka Allah. Surga maghrib, surga nu di akhirat asup ke surga maghrib. Maka kulantaran kumarku berkahna ieu pangaosan, muga-muga Allah ngajadikeun urang sadayana tireng-rengan urang diasupkeun ka surga ma'arif jeung surga maghrib. Amin. Nu asup ka surga maghrib teh kan nu asup ka surga ma'arif ayeuna. Nu di dieu teh asup ka surga ma'arif di dieu moal bisa asup ka. Aya nu salat teh eureun datang ka akhirat teh hanya tina neraka. Karena naon? Salat anu riya, salat anu ujub. Ibadah hebat tapi niat kecil. Mata cek Rasul innamal a'malu bin Ari amal mah kumaha niat besar, amal kecil jadi besar, apalagi niat besar. Banyak amal yang besar dikecilkan oleh niat, banyak amal yang kecil dibesarkan oleh niat. Sekecil apapun kita mau berbuat amal soleh, luruskan dulu di niat. Maka saur Kanjeng Rasul, hakikat perang sabilillah itu yaitu perang melawan nafsu di saat kita meluruskan niat sebelum mengerjakan amal soleh. Bener-bener niat. Naos teh hebat. Tapi lamun niatna hebat. Ilmu yang kuat akan melahirkan niat yang kuat. Kerjakan amalmu dengan kekuatan niat. Sabab ari amal kumaha niat. Niat yang kuat akan melahirkan kemampuan yang hebat. Budak leutik beri bekal kajen nyampai bulan puasa tamat lebih ka maghrib. Sabab niatku awak jangkung barang sakintal bisa ka bawah. Niat puasa seperti kuat jam 10 geus agak-agak dikino. Bener kan? Sabab niat seperti tumpak motor weutuh, mobil weutuh, rek naos niat seperti kuat. Aya ngajakan musuh mengkot terus ngajinana. Sabab seperti niat yang kuat akan melahirkan amal yang hebat. Kemampuan yang hebat. Kemampuan yang hebat akan melahirkan amal yang hebat. Orang yang punya amal hebat jadi manusia hebat. Gitu. Manusia hebat. Jadi manusia hebat teh gorengna. Jadi harus unggul bener-bener. Salat suhudul minna. Tigubra karena dosa Allah nggak bisa tobat. Jadi lalaki boga hati. Jadi awe boga kaera. Jadi pejabat boga andil. Jadi jalma fakir boga sobat. Cisokna nu goreng. Maut husnul khotimah. Alus teh. Alus. Boga dosa diham. Ucapan ini bisa tobat. Tuh itu goreng kan. Pala jadi jalma harus sadayana. Pala. Alhamdulillah. Aya jalan aya naos bari ikhlas. Tuh kudu ulah kulit kan. Jalan tikus itu teh. Terang jalan tikus alternatif jalan anu pondok. Tuh kudu koyong bagja beunghar heula. Sedengkeun di kodong mubrok catatan beunghar ribu atuh kan. Rek bagja manu fakir bisa, nu beunghar bisa, nu bodoh bisa, nu pinter bisa. Nu bodoh bisa, bagja bisa. Kemana jalan anu bodoh? Karena sanaos bari sanajan bodoh cek Allah ente mah salamet daun sabda kuring mutu siji guru mursyid. Di mana jalma bodoh geus pahareup-hareup jeung guru mursyid cek Imam Al-Haddad Al-Hadrami idza wajadtal mursyid tasil illallah. Mun anjeun geus pahareup-hareup jeung guru mursyid nepi ka Allah hakikat bagja dunya akhirat.
Naon sabna ilmu dicukupkeun. Kapan bodoh jalan ge? Kapan guru na eta aya? Lamun urang geus paham jeung guru teu paham tinggal naroskeun. Ngajawab guru ka guru. Jadi paham. Leres. Kawas jalma teu gaduh artos. Ngan ukur Rp1.000 dina saku. Ngan na ATM 2 miliar. Pas rek barang beli duitna Allah dicolokeun ngan ulah salah mencet nomor PIN. Keluar artosna bener kan? Hebat kan, bodoh geus datang guru mursyid nepi ka Allah mesti guru pikiran kieu. Amun sababna guru mursyid mah Kang leuwih daripada sifatan indung bapa. Urang teu boga nanaon indung bapa beunghar insyaallah mun salah indung bapana moal sangsara anak nu fakir. Bener. Murid teh bodoh tapi aya guru mursyid utusan ti Allah pikeun ngabimbing urang supaya usul ka hadrat Allah. Tong kudu reuwas teu boga ilmu tinggal mencet nomor PIN. Naon nomor PIN sih? Ikhlas di eta nomor PIN. Matak aya anu hasil ilmu nape guruna guru mursyid lantaran salah mencet nomor PIN. Ikhlas nanu. Ikhlas teh nomor PIN dipencet dina ATM teh. Lamun dek salah mencet bijil teu. Bijil ATM teu Bang. Duitna henteu. Lamun nogma cacing cala. Diisi leungeun ku indungna kulantaran cacing cala teu bisa mekar. Teu jadi naon? Guru mah guru mursyid ngan ngaji salah niat, insyaallah mau jadi murid shadiq. Mau jadi kekasih Allah. Hebatnya kah geus nepi ka dinya? Nepi ka bagja ka bisa nu fakir, bagja dunia akhirat bisa. Nu beunghar mau jadi. Nu bodoh bisa, nu pintar. Gitu. Ngan syaratna kudu mana tadi? Ma'rifatul bodoh makrifat, bodoh bari ngaji ikhlas, pinter makrifat jadi guru mursyid, beunghar makrifat jalma beunghar berehan, fakir makrifat jalma fakir sobat dina kapakir. Jalma fakir sobat dina kapakiran kang dicukupkeun rezekina ku Allah saukuran keur bekal ibadah usul. Mun ngaos sakukuran lebih ngaos lain kudu buka motor sorangan ngan unggal ngaji aya nu nyampeun. Leres kan? Daripada buka motor sorangan teu daek nepi dan ieu teu dikurang teu pati alus. Mending motor batur tapi ditumpakan ku urang. Teu kudu mayar pajak, teu kudu ngabensinan. Leres kan? Mamluk kecil madmun besar. Ulah kejadian mamluk besar madmun kecil. Ngiloan pare ti isuk nepi ka asar candahan sakali-kali acan. Balas sibuk ngiloan pare 20 ton. Si ieu mah teu boga sawah sawata-wata acan. Kulantaran hirupna salse nepi ka lohor geus 3 kali dahar. Sabab ngapa ngijing jelema karunya mere dahar terus. Mending mana dijoker. Mata kalau kamu juga segala loba tang tua sanggara bohong kan? Di ajaran disimpuri gitu. Pas rek umroh mawa 48 orang, kiainya 12 orang di Bandung jemaah pengajian Bandung. Ulantaran tumpak kapal leutik transit heula ke Singapura. Negara kafir mah apa? Waduh rek salat hese rek barang dahar sing daging babi. Rek meuli duit ngan ukur real jeung rupiah, dolar eueuh kan lapar kabeh. Di Jakarta mah pirang aing lapar duit loba, lapar sekali wae teh. Sabat eueuh madmun nan di ditu kan. Eueuh rezeki abdi eueuh. Akitu kan. Mata ulah uju pedah mamluk roba sawah 20 hektar mobil 100. Daya nu madmun urang mobil 10 meuli 2 tahun lilana can pernah numpakan di jajan. Coba bisu abis hujan. Kencang gitu. Tekunci tumpah. Nu batu nu teu dipakeun. Nu meulina urang. Nu majegan urang. Nu mayar ngamandian sa urang. Nu numpakan ulah ripuh ku perkara terpenting kan. Aduh ripuh disiksa ku Allah teu ulah nepi ka kitu.
sing ka nu tilu tara bisa ilmu nafi, rezeki nu halal, amalan mutaqab, ibadatul musnah. Tilu tara fokus. Tartibul wujud naon ilmu nafi Allah mafarin ilmu can boga harta aja. Sanggeus ilmu nafi hasil tuluy nu mampu cek kolot ilmu tuntut dunia sih biar duniana bari make ilmu nafe maka hasilna rizki berkah. Sanggeus rizki berkah ilmu manfaat tuangeun halal muncul amalan sholihan. Amalan tingkah amalan sholihan mutaqabbalan ma'juran maksudna manana ibadatul waslah di mana geus ibadah usul maka naon cing jaminan ti Allah wa man nala rutbatal jam'i di mana jalma geus wukuf di hadrat Allah tawallallahu birriayah wal inayah wal fadli wal manni wal ihsan Allah ngajamin manehna hidupna dunya akhirat. Bodoh Allah ngadatangkeun guru mursyid seolah-olah jalma pinter kajian bodoh rigis boga guru mursyid. Sabab guru mursyid memeh dipenta geus ngareti heula. Guru mursyid itu pembimbing yang sangat paham jalan. Pembimbing ke Malaysia geus paham jalan insyaallah moal sieun sasam. Sabab sangat paham jalan. Dibimbing kudu tahun jalan insyaallah sasabar. Guru mursyid mau kudu dipenta apa ieu kabutuhna ieu aya matangkatan ieu. Mata guru mursyid mah arifin kitu bakotinas. Sifatan mursyid salapan sholihin nasihin arifin bis syariah salikin lit thariqah laikin lil haqiqat kamil akli hasani siasati wasi sadri arifin bi bakotinas. Apa tingkatan jalma? Ya tingkatan jalma ya ilmuna ya tingkatna ya ada proses Pak lamun dakwah teh ulah lagi ke guru langsung Rasulullah kan mata sukses dakwah teh karena perhatikan 3 unsur hiji dakwah Rasul lembut itu apa tutur kata yang indah enak didengar wah loil hopro no saurana teh enak ka kuping teh watos hayyinun layyinun khafifun sahlu tidak mempersulit Rasul dakwah. Nu kedua ada proses dakwah Rasul. Itu langsung sekaligus jadi tahapan-tahapan. Nu katiluna memperhatikan perasaan nu di dakwah. Memperhatikan psikologi dari perasaannya ulah mentang-mentang dakwah kajian teuing rek nona rek gebul daya ada geus kudu bapak nu didakwahan poporongos mah kolot-kolot wudu jika kitu tanpa kadoi heula dieun mah ieu sia teh pesantren ku aing di bekelan jika tuh kabina-bina teh tapi aya adab-adaban kan pak padahal geus wudu ti bumi ke ulah waka abdas diteruskeun padahal ketempo bapana wuduna salah itu langsung pak kayak dicontohin lagu wudu itu gitu kan pak punten pak abdi teh bade abdas ngan sieun apa oh diplomat Pak cek guru abdas abdi teh kieu ye cik teu nyalikeun ku bapa da bapa mah geus sepuh ngaosna ge geus sering bisi lepat abdi teh tingalieun ku bapa oh jadi guru Pak padahal mah patahan diangkat jadi guru tingalikeun Pak nya Pak mohon sok tingalikeun waduh kita menyalahan aduh aya teh kitu ini contohan tak kieu Pak guru abdi teh masantren saleureun teh abdi teh wudu teh kieu lepas teh Pak bener sok aya Pak muhun atuh tos saya Pak abdi bade netepan di payun di antosan Pak di masjid Pak wuduna insyaallah nuturkeun urang bener kan diplomat raoseun mah oh sering di poporo Rasul di zaman Rasul aya hiji jalma anu masih bodoh kan sumping ka Rasulullah langsung ya Rasulullah minta izin kuring rek zina sok ngamuk terus goblok sia koy entah kan ada apal bodoh ya saking bodohna minta izin rek zina disangkana lamun geus aya izin ti Rasul zina jadi halal jigana gitu balas bodoh ya.
Rasul ngamuk ente. Kumaha Rasul? Jangan jangan cari. Cina dia gerak untuk langsung dicarekan bapak itu. Itu bodoh, kudu kumaha dakwah kana bodoh. Disentuhna perasaanna. Cari jalan. Kuping keulanya. Paula rek sasaurang, cek usul. Itu dicarekan. Mohon. Disangkana rek di dina. Cici. Kumaha jawabanna? Terus asa gitu. Tulihan mah. Masuk setengah 4 sholat asar usah kerja ngaus jam 5 lagi osok aja kalau mau ngaji bila bisa lasar ngajak Pak setengah 4 mah sholat asar setengah 4-nya malam itu ini kekena tamat di haji ini waktu itu ngaus kalau yang kapal sekabena mau ngaus gitu bulan hari mau ngaji deh saya tik ngeser Pak. Yang penting berkah manfaatnya tak penting. Cari jam. Kumaha Rasul? Apa tuhibbuhu li ummi? Tuh kan. Muncul bahasa urang ya. Eta teh bahasa ringkas. Dan lamun anjeun boga indung tuluy di sinahan batur ridho teh mah walah dipeujit wae cenah. Tuluy ditanya guys. Kepingin aja. Apa tuhibbuhu li banatihi? Apa tuhibbuhu li ukhtihi? Terus wae. Mun aneh boga dulur awewe di sinan batur ridho mah diduru wae gimana gitu. Lamun anjeun boga anak awewe di sinan batur ridho teh wah dipencit ku awe. Ayeuna maneh we arek di sinan dia tulis waktu lu susul. Di situ perasaan ada haram, dono, alasan gitu kan. Dakwah Rasul tutur kata yang enak didengar dan tidak mempersulit. Disentuh hati nakal. Artos kan? Nah, nyata kunaon bisa jadi narima eta ku bahasa Rasul diplomat gitu. Lantaran ilmu naman ari ilmu nafe mah reaksina kan semangat ibadah sieun kudosa. Lamun boga ilmu tapi kana rusak teh sieun-sieun ciri ilmu teh man atas gitu. Ari ngaji beuki pinter ngan kana dosa beuki rampus. Ciri ilmu teh man itu stabil gitu. Sanggeus ilmu urang teu manfaat tong mikir-mikir harta berkah. Naon sebenarnya moal bener niatnya ngan hartana ge da ilmuna ge teu manfaat. Kapaham kan? Habis kapaham geus langsung. Ingkar kebahagiaan. Nah, kunaon cenah pendidikan masalah tadi. Kunaon nyaradekan ibadah. Sabab hate teu bersih tina musyrik khafi. Terus gitu jawabannya. Kunaon teu bersih tina musyrik. Engko ilmu mah aya, ngaos tara euleut tapi bersih, tapi hate teu bersih tina musyrik. Jawabannya ini selesai urusan nafsu. Eta kan? Nia ilmu salah niat selesai urusan nafsu. Numawi beberes lah urusan nafsu tuluy ngaos. Insyaallah selesai urusan nafsu bakal ikhlas niat. Jadi niat teu ikhlas teh diganggu paniatan ku kakuatan syahwat jeung hawa nafsu. Sabab ari nafsu mah tentang Allah teu nyaho Allah karesepna migawe neraka Allah. Mata cek jalma anu geus paham jalan usul ka Allah nu pangdeuketna perjalanan usul maka Allah beberes urusan nafsu. Lamun hayang baca dunia akhirat hirup kudu sanggup beberes urusan nafsu. Di mana geus beres urusan nafsu selesai hati teu diperbudak syahwat jeung hawa nafsu. Di mana syahwat jeung hawa nafsu geus teu bisa memperbudak hati, niat hati ikhlas. Bodoh datang ke pengajian bari niat ikhlas hasil ilmu manfaat. Terus gitu kan. Jadi lamun urang hirup kusut asa apa jujut hirup teh
pedah fakir lain pedah fakir. Ulah di kambing hitam ke fakir geuning batur ge aya nu fakir teu sikeun jadi khusyuk tilu. Ari Abu Hanifah kawartoskeun beunghar teh. Abu Hanifah mujtahidun lah kawartoskeun beunghar teu kawartoskeun. Boro-boro beunghar juhudna ye Abu Hanifah ti kawin balik teu pernah tuang wareg dugi ka maot. Urang mayor wae Pak. Abu Hanifah ibadahna Abu Hanifah lantaran selesai urusan nafsu bari fakir 40 tahun wudu salat subuh ku wudu isya sanggup teu urang bari 3 poe mah teu urang bari 40 tahun 30 tahun salat tiap rakaat khatam Al-Qur'an besok aduh Abu Hanifah lamun menang kauntungan dunia ngujung bari ngadeg ngadak-ngadak panas tiris balasieun kabin nah ari urang keur gering panas tiris pas duit datang jadi cager coba kan panti bangin urang sareng lantaran naon teu selesai urusan mah hari datang keuntungan dunia bunga nafsu tawakal kan nafsu kan kecukupan akal mah zikrullah mun ate eling akal bunga ari gopla mah jeung cinta kana dunia eta mah karesepna jadi kieu kan ibadah nyarane kana ibadah teu nyarane kana orang ibadah artina ibadah bari teu selesai urusan nafsu boro-boro teu ibadah teu selesai urusan nafsu kusut hirup terang kusut pajujut teh naon pajuri waktu hirup jadi kusut jeung pamajikan kusut jeung budak kusut jeung mitoha kusut pajejetna nafsu kan dicirian kusulin salat subuh jeung salat asar disebutna salatul bardah jeung Kangjeng Rasul cirina munafik nu ta'aruf jeung salat hese salat subuh jeung salat asar aduh ayo dia macam Rasul kan hubungan kebenaran asal salatul wusta betul nu di upline salat teh tina 5 waktu kudu aya di upline salat hiji salat asar mu di upline salat asar dosa sapoe leuwih di upline salat subuh sapo beuting dosa dulu jadi apa itu bukan dosa lantaran sholat asar jeung subuh mahjur gitu kan disebutna sholat subuh teh jeung sholat asar sholatul bardah asqalus sholati alal munafiqina sholatul bardah paling sulit-sulitna sholat ke munafikin sholat subuh jeung asar berarti bisa mampu moal itu jalmaan selesai urusan nafsuna dina hatena tarana gampang sholat asar tarana gampang sholat subuh perhatianna hebat kana sholat asar perhatianna hebat kana sholat subuh eta matak ningali kekuatan iman jalma ulah tina wiridanana pas ieu 2 bulan wiridan tinggal di sholatna sholat asar jeung subuh ieu pemuda setengah 4 geus kuda mustaqti rek salat geus deukeut kana asar geus selesai rek salat gusto salat nu di upline dina salat asar gagah kaslohor tadi moal maghrib teu asuh hebat salat berjamaah maghrib mah teu kasih hebat kan naonna asar jeung subuh nu hese salat pikeun munafikin tapi keur iman mah teu susah kan
Mata ningali kasolehan mah eta. Mun aya budak salat subuh hebat, salat asar hebat. Insyaallah dijieun minantu jadi minta saleh. Mun jadi pejabat saleh. Mun jadi mitoha. Amneungan mitoha saleh. Tempo salat subuh jeung asar. Ulah ditinggali barang bereun. Wah, masuk barang bereun salat subuh tanah wah kan wah. Mana salah panggil sedekah aing kana di anak budakna. Saleh kan. Jadi pejabat saleh. Jadi mitoha saleh. Tapi lain tilu poe. Anu tilu poe mah bisa orang perhatikan salat subuh jeung salat asar. Istiqomah. No istiqomah perhatian salat asar jeung salat subuh cirina jalma bersih bebas tina perbudakan nafsu nu disebut jalma saleh. As-shalihu yuhibbuhun nasu. Jalma nu saleh dipikaresep ku jalma loba. Bener kan? Sok aya nu hayang ganti caroge istri karena soleh teuing sok aya teh reka mana reka bapak naon minta diganti salaki kunaon soleh teuing nu soleh mah dipikaresep jadi pejabat soleh jadi kiai soleh jadi santri tukang buburu soleh mitoha soleh minantu bojo soleh. Wah, hebat geus kan. Nah, gitu. Nafsu sebenarnya makan. Boro-boro fakir beunghar ge teu selesai urusan nafsu, loba nu beunghar kusut hirupna kan. Boro-boro bodoh, pinter teu selesai urusan nafsu jadi Balaam kan. Selesai teu urusan Balaam, sulit walijullah asup ka neraka tanya-tanya tina neraka. Karena teu selesai urusan nafsu. Ulah boga sangka bahwa bagja kudu beunghar heula, bagja kudu pinter heula, bagja kudu boga jabatan, bohong kan? Bohong. Kudu selesai urusan nafsu. Pak aing fakir tapi kudu selesai urusan nafsu. Insyaallah jalma fakir bari teu diperbudak ku nafsu. Selesai. Lamun geus bebas tina kepentingan nafsu, maka urang aya di bawah naungan Allah. Hidup di bawah naungan Allah, tenang, tentrem, hampa, gampang. Naon sebabna? Zakirallahu wan tadi. Teu dikir ka Allah karena nafsu. Ngobrol salah karena hati dipimpin ku nafsu. Pagawean urang salah karena dipimpin ku nafsu dina hatena. Hati itu bisa usul karena pinuh ku syahwat nafsu menjadi hijab. Maka di mana selesai urusan nafsu, lisan ngobrol bener, pagawean amal soleh, hati tujuan ikhlas, bari hati nauhidkeun Allah, beres. Itu hidup di bawah naungan Allah. Jadi naon? Jadi tenang. Kunaon tenang hirup kan? Pulantaran boga panyaranean. Hari urang boga panyaranean tenang teu boga duit ka mana? Udin ke Jakarta jeung babaturan. Duit loba. Tenang bener. Boga panyaranean. Kunaon tentrem? Sabab nu disaranean dat nu beunghar berehan hampuran tentrem. Bener kan? Karena boga panjaranean nyata Allah nu disaranean ku hate urang. Karena nu disaranean teh dat nu beunghar berehan bari hampuraan tentrem hati. Maka tenang, tentrem. Lain milik nu beunghar, lain milik nu pinter, lain milik luhur jabatan. Nu selesai urusan nafsu, tenang, tentrem. Dina Al-Quran dijelaskan, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Tinggal di surah Ar-Ra'd juga. Ala ingatkeun, perhatikeun. Hati tenang kusabab zikir ka Allah. Ada zikir ka Allah lain mau tasbih maca subhanallah kan? Lisan eling, awak eling, hati ngobrol bener, pagawean salira amal soleh, hati musyahadah ka Allah.
zakiron lahu karomah anu kahiji. Di mana geus meunang karomah ti Allah mun saya dina jaminan Allah. Tentrem, tenang. Geus tenang hirup, geus tentrem, hampa. Kanon hampa hirup, da geus anu nanggung apa? Hirup ditanggung ku Allah. Hampa hirup. Kulantaran geus nyarane ka Allah nu disaranian beungan dat hampuraan bari berehan. Nu berehan mah terang ada menta. Kira-kira betul ge urang ka anak kolot berehan. Ya jangan duit 7 juta deui sebutuhnya. Jadi beres 1 juta bener. Urang teu kudu menta ka Allah. Allah lebih paham kana kaayaan urang. Teu menta gitu kudu menta. Tinggal katungkul ku dikir Allah mere ka urang. Nu butuh urang pikahareupkeun geus mere ka ayeuna. Jadi hirupna kumaha? Nu mata hirup gampang menjalani apa adanya, mensyukuri, menikmati apa adanya. Teu nutur-nutur kahayangna tumarima kana paparin ti al, maka hirup teh hampa. Sampai bener, maka cirian kurang hirup mah dijalani apa adanya. Tong loba tinggal rencana, jauh-jauh tinggi riweuh. Nu aya we jalankeun, usaha ieu jalankeun sing istiqomah bari sing bener. Nikmati nu aya, syukuri nu aya, hampang hirup. Nu sok berat mah hirup nu nutur-nutur kahayangna, nu sidi hayang dua, geus dua hayang Gusti lu hayang kabeh sadunia sadunia. Ribu ini. Nanti tadi jadi gampang. Tenang, tentrem, hampa, gampang. Kenapa tak gampang kan? Ditulungan ku Allah. Di mana jalma geus ditulungan ku Allah naon nu sulit kan? Saha nu rek bisa nyilakakeun jalma nu ditulungan ku Allah. Saha nu bisa mempersulit perkara nu geus digampangkeun ku Allah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul azna idza syi'ta sahlan. Nu digampangkeun ku Allah nu sulit kabeh. Mulanya hidup di situ. Nu mata timbul keistimewaan, tidak pernah mencari tapi orang tidak pernah meminta-minta tapi orang kerap memberi. Tara mentangan jamaah yang di rumah berpentang ibu jamaah jadi ninggalin lain aja yang ini kaita nang sabarna makhluk ditaruhkeun ku Allah ka kasih Allah teu kudu misalkan duit pas betul ke aya eta loban we nu datang geunana cik Allah yang mana terus pas butuh Allah dalu gitu ribu sangsara itu tidak pernah meminta, tapi kerap orang memberi. Tidak pernah mencari, tapi kalau butuh selalu ada. Tidak pernah mencari duit, tapi selalu punya duit. Enak, walaupun tidak banyak. Enak, betul neangan duit pas butuh, meuli ke Alfamart duit 2 juta leungit di jalan. Balik deui. Dia lain, kalau restoran mau apa? 10 orang, mau duit 1 juta, pasti telah 1 juta masuk ke restoran, balik ke restoran kalau jadi 2 juta, kunaon uang banyak tuh. Bapaknya juga baturan, jadi tinggal si orang mau bayar tuh, memang ini terlalu banyak. Pakai restoran, ya 2 juta, mungkin kalau 1 juta lebih ke lebih numpuk. Kalau itu pas ada duit kan. Nah, macam itu kudu ngare duit, geus dibayar tuh kudu tadi itu. Iya malah secara kok tuh tas dahar 10 orang ke restoran mau duit 1 juta kalah jadi 2 juta. Ini ke Jakarta beli 500.000 lebih ka balik ke sebulan 500 kene. Si mau duit 100 juta di Jakarta sangsara sama produk ku copet dina. Di bisi cowok. Ribu di sangsara Allah. Saya jalma nu bisa nyalametkeun jalma nu ditulungan Allah. Di mana urang saya dina pitulung Allah urusan gampang sakabehna. Nu sulit kan. Maka tidak pernah mencari tapi kalau butuh selalu ada. Pakai bata eta. Tidak pernah membeli makanan enak tapi kalau makan selalu enak. Dia mau beli dahar enak pas di dahar utah. Nggak bisa bilang gering di situ tahun itu bisa nahan.
Padahal duit mau cilaka. Naon manana? Beri ajengan Yusuf lah di restoran. Lain gitu manana kade kan? Tidak pernah mengharapkan nikmat dunia, tapi hidup di dunia selalu enak terus nikmat. Boro-boro nikmat melihatnya jadi nikmat. Karena mata putih halaka babul fahmi bil fahmi adalah man mu'ainal itu. Di mana-mana lawan paham dibuka ku Allah, hatena ma'rifat ka Allah, maka tibalik nikmat baliatnya jadi nikmat. Jadi nikmat hukum aja. Pakir nikmat. Waktu ribu pakir siapa nikmat. Naon sama tuh boga naon aman dari butuh aya wae. Tuh kan jadi nikmat kan? Teu kungsinan. Bener. Batur mah bisa meuli teh padahal neangan, urang mah teu neangan, tapi lamun butuh aya terus. Nikmat kan? Nikmat betul itu kan? Nikmat. Tidak mengharap nikmat tapi selalu nikmat. Naon jawabna? Allah mere lawan paham. Paliat jadi nikmat. Pae sabikan. Bener-bener bikinna halus. Alhamdulillah. Waktu mau pae sapi ceuring. Sia mah alhamdulillah. Nah saya mikirna itu mah pae sapi ningali kana deui mau nyedat pae sapi pae. Waduh rugi ai ceuring. Hari itu mah sapi pae aka. Henteu ningali sapi pae aka. Timbul tina sapi pae aka teh maneh hirup. Betul mah pae sapi teh ingat kana pae sapi, ieu mah pae sapi ingat kana diri. Aing hirup. Sapi pae untung teh. Untung. Diberi mikirna ku Allah gitu. Maehan sapi jeung maehan urang Allah gampang aku. Tapi maehan sapi untung. Disebut jawab. Alhamdulillah. Ingat kana urang hirup alhamdulillah. Lamun ingat kana sapi pae innalillahi. Itu innalillahi bari cerita. Nempok dohirul maujudat. Ari jalma mukmin mah ningali dunia hakikatul maujudat. Eta jalma mukmin. Ari jalma mukmin mah ningali dunia hakikatul maujudat. Maka cekang Rasul man arafaha la yafrahu fiha wa la yafsadu fiha. Jalma nyaho hakikat dunia di dunia tara bunga tara susah. Bunga tara susah tara. Padahal ari urang sok susah sok bunga heuh teh nyaho dunia tentang nikmat bunga datang mulia susah. Batur mah datang nikmat bunga. Naon sabda? Nikmat dunia bohong. Nikmat nu ditungtungan ku balai nikmat sanes. Sanes. Nikmat mah nikmat nu lawas teh nikmat. Mata kalau ceuk jalma anu geus yakin hakikat hirup di akhirat mah anu disebut nikmat teh di akhirat. Di dunia mah lain nikmat bohong. Tuang sakedeung nikmatna ke waktu digayung, bisa ditelan urang nikmat teh. Daharna loba teuing. Pas mun eueuh we saya 3 poe hijau kalah. Nikmat ditungtungan ku baliat lain nikmat. Sakedeung nikmatna bohong. Datang duit ayeuna isuk rek leungit deui, mani kau datang sebenarnya. Nikmat mah nikmat ditungtungan ku baliat lain nikmat. Mata kalau datang nikmat dunia bohong, moal bunga kudu bohong. Ari ngimpi bohong. Entar coba tuh dia mengimpi. Nah, itu ngimpi, bohong ngimpi jadi raja, bener jadi raja ente bohong itu mah bunga ngimpi belum gitu. Kuno jangan ikut marah mai gitu, aduh aing jadi raja kan sakeuleum iraha ngimpi, dalam bodoh kan. Nah gitu, namawi jalma anu geus hirup di bawah naungan Allah. Eta istipasihan karomah nuka hiji dakiron lahu lisan eli awak pagaweanna amal soleh hate musyawarah ka Allah urusan lancar jeung ditanggung ku Allah diraksa ku tenang tentrem gampang lamun hirup hayang papanggih jeung anu empat ieu maka kudu selesai urusan nafsu lain kudu beunghar asal fakir lain ngadaguan pinter tina bodoh. Teu kudu pinter heula bodoh kene geus bisa jadi bagja lamun anjeun selesai tina urusan nafsu tapi lamun diperbudak nafsu boro-boro bodoh kajen pinter kusut sangsara hirup. Jadi sangsara hirup teh kunaon ku sabab teu bisa selesai urusan nafsu. Ta eta kan wallahu a'lam. Umum bi ini.
Itu namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa dicikannya? Wa ta'arrafa jeung ma'rifatkeun Allah. Biha kusabab itu ulumul ilahiyah. Ilaihi ka itu ba'do iman. Bisumusil ma'arifi kana pirang-pirang kamakrifatan anu disapertikeun panon poe dina pada moncorona wal anwaril irfaniyati jeung pirang-pirang nur lo bangsa kamakrifatan. Lamun Allah reka bagjakeun hiji jalma, maka Allah sok maparin nur makrifat kana hate. Tuhan rek ngamuliakeun jalma, Allah ku cara mere nur makrifat. Arek nyalametkeun jalma ku cara mere nur makrifat. Nu mantak makrifat teh dimisilkeun pada poe dina padacaanna. Jalma nu makrifat ka Allah terang kana hakikatul maujudat. Nu alus katingali alus, nu goreng katingali goreng. Kajen teuing dohirna goreng, apa hakikatna alus? Kajen teuing ningalina dohirna alus, apa hakikatna goreng? Kulantaran apal hakikat dunia, Imam Hanafi mah ngirisan keuntungan dunia teh balas sieun kapi atas kimpah wal anwaril irfaniyah jeung ku Allah Ta'ala teh ku sabab ulumul ilahiyah teh jadi nepi kana darajat makrifat sabab cahaya kamakrifatan moncorong dina hate. Hiji-hijina ilmu nu majing dijadikeun alat pikeun beberes urusan nafsu ngan hiji ilmu nafi. Ilmu nafi teh mana? Ilmu makrifat ka Allah. Terang Allah maka moal selesai urusan nafsu. Ari nafsu saringna jeung setan. Setan terang teh mau ke setan. Ari jalma seseueurna ngalawan setan jeung nafsu meunang atau KO kan? KO. Boro-boro nu tara salat nu sok salat ge diadu jeung nafsu mah KO kan? Boro-boro santri kiai ge baru KO. Papangi jeung rek ngalawan setan jeung nafsu. Naon sama sabalikna udah. Yo, setan kuat. Ari urang mah. Ari setan ya kan, setan teh pinter, hari urang bodoh. Setan teh ningali ka urang, hari urang teh ningali ka setan. Hari setan tara poho ka urang, hari urang poho terus ka setan. Mun pantes eleh ngalawan setan jeung nafsu teh. Tapi geuning aya nu bisa beberes urusan nafsu. Aya geuning jalma anu selesai urusan nafsuna. Naon ilmu teh? Dan hiji rumusna maka menta tulung kanu nyieun nafsu kanu nyieun Allah. Nu mata ka hiji kudu makrifat ka Allah. Geus nyaho ka Allah menta tulung ka Allah pikeun ngelekeun nafsu jeung lain jagoan urang beda ditulungan Allah ngeunang teh. Akan datang ka hiji mah aya anjing tuan ngalawan anjing. Kan bogana man ieu euy ge kadinya. Dicalukan bener kan? Bener sih api aing gerek balik ke aing. Oh, dan setan teh ku Allah, setan bisa ngelawan Allah teh. Nafsu bisa ngelawan Allah. Rumusna kan eta hiji. Di mana keselesai urusan nafsu, kan hirup jadi nikmat terus, hidup jadi berkah terus, nu halus berkah, nu gorengnya jadi berkah. Sama hakikat nu goreng halus, nu halus halus. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu. Maka inna ada taukid jeung kalimaan. Innal insana asyukar alif lam. Alif lam na istiqra kil afrodil jinsi. Nu bisa digantian
cek alimaan kulamat kullu fardin min afrodin insan khusrun illa ladina kecuali iman. Nah, iman dari mana? Nu boga kekuatan pikeun ngerekeun nafsu karena minta tulung kana nyieun nafsu. Ayeuna mah teu belot tilu. Entong pinah tina fakir kana beungar. Fakir keneh bisa bagja asal aing kudu sanggup selesai urusan nafsu. Ulah ada pinter jadi kiai geus hukum boga otakna hese. Mikiran aya kaburu puas kiai, nalar 10 ka 11 kapal 10 leuwih. Jadi hiji nu apal mah rese tong mikiran bodoh ge bisa selesai hirup. Bisa bagja hirup asal urusan nafsu selesai. Rumusna minta tulung kada penyian ngan minta tulung ka Allah teh kudu nyaho lah kalau rek meuli kaset ke tukang cukur mah kalah buta sirah. Meuli kaset ke tukang cukur buta sirah kan. Menang kaset mah kudu apa? Minta ka Allah berarti kudu nyaho lah ka Allah na. Selesai urusan nafsu, wah selesai urusan nafsu, nu pakir bagja, nu beunghar bagja, nu bodoh bagja, nu loba dosa ge bisa bagja. Naon sok diampura dosana ku Allah, di mana selesai urusan nafsu. Gampang kalau dosa loba tinggal ngahampura, ibadah saeutik tinggal digedikeun, naon sabda ibadah leutik bari ikhlas, sabar teu diperbudak hate ku nafsu, lurus tujuan sidik ubudiyah jeung abudahnya ibadah. Selesai segala nege kampilkah. Di mana Allah nuna ilmu ma'rifat kana hati urang sagala jadi berkah. Naon sabda? Selesai urusan nafsu hiji-hijina ilmu nu manjing dijadikeun alat pikeun beberes urusan nafsu ilmu ma'rifat ka Allah. Jalma katalar Tuhan makmur iknapatul wahab walotok bisa soleh getol ibadahna lain beda katalar Tuhan makmur jeung iknapatul wahab tapi gara-gara beres urusan nafsu kuning batu ge nuka katalar Tuhan makmur iknapatul wahab walotok akhirna dipanyara sabab teu beres urusan nafsu. Paham teh kan? Tamat ke jeung paham maka segala berkah teu kudu riweuh wirid bismillah berkah jadi beunghar jadi teu kudu neangan hiji probi komo apal jin berkah kan sakabehna ayo mariangan hiji nasri hiji bahri jangan hiji nu mah ijadahkeunana teu usul na hijibna deui walah kalau jadi puyang lumah lingling santri tutunganna mah melaksukan dina meureun lila-lila jadi suhiwan teu kudu susah bismillah kan sholawat nu gampang. Sholawat berkah, jadi menghargai. Nu matak sholawat ke, yo kan sholawat 55 ngaran. Kita mempersambung pelayanan. Sunat maca sholawat di 27 tempat. Kita maca sholawat. Sholawatus sa'adah. Ayat sholawat Imam Syafi'i, sholawatna Abdul Hasan, sholawatna Hasan Basri, sholawat 55 ngaran sholawat. Entong kudu make hiji, namun hate geus bebas tina perbudakan nafsu, sabab hate makrifat ka Allah, liwat amal urang nu gede nu leutik parada, nu goreng nu alus aralus kabeh kan. Seperti tipu gerakan dosa Allah bisa tobat jadi naik terus. Derajat naon iman. Urang mau boro-boro dosa, salat kitu naik-naik, naon sabna, na salatna nu karone unggul. Naon ria jeung ujub. Aya nu alus di nu goreng, aya nu goreng di nu alus. Nu goreng di nu alus mana? Ria jeung ujub dina salat. Eta goreng di nu alus. Disebutna jalalul jamal. Aya anu alus di nu goreng tiba kana dosa tapi Allah enggak bisa tobat. Eta bisa tobat dina dosa teh nu alus di nu goreng disebutna jamalul jalal. Mata kalau bisa paham maka itu teu kudu riweuh ka sholawat berkah. Aya sholawat beunghar, aya kan? Sholawat bukan panjang-panjang teuing ngecah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kari tambahna lapan seeutik jadi beunghar aya.
Alay bunga. Hah? Tiba heula aing. Aya salat bunga, aya kan. Salawat bunga. Salawat cager, aya. Frontal ge salawat cager lah. Salawat nu jadi tamat. Eta salawat kana naon jadi tamat. Nu jadi cepil baca salawat cager. Nu jadi suku baca salawat cager. Nu gering pesak baca salawat cager. Nu gering hate baca salawat cager. Salawat tamat. Lain lapan sholawat kan jamuna waktu maca sholat. Zakirun lahu tajamu kan dikir tajamu. Dia ya kan bahasa. Lamun hate ingat ka sawah berarti hate kumpul jeung sawah, bener kan? Lamun hate ingat ka Allah berarti kumpul jeung Allah. Maka zikir tajamu ngaranna ceuk bahasa sederhana. Ngan ari jamu ceuk ali hakikat mah usul maksudna. Tapi eta ge minangka usulna dikir teh. Ingat aya hirup keur dihirupkeun ku Allah. Eta jamu hate ka Allah kan. Asal bari jamu berkah sagalana kan. Bismillah we aya selawat kitu bisa kalau setiap orang naon. Bismillah apa? Bismillah baca. Bisa benar bisa. Quran ge tidak bismillah mana kan. Itu kudu dieu. Nu penting jamu, nah teh ya hese mah jamuna itu. Ayo salawat geus 3 tahun cek bunga-bunga itu. Diberi ijazah ku kiai, jamuna bukan. Ari salawat mah sorana hebat, lapatna geus hebat. Ngan jamuna eueuh. Sing itu mereka lasulu, bedogna sarengkana heran dan semir terus. Kan bedogna leungit. Jamuna eueuh kan? Dumana kana hebat kan jamuna eueuh. Nu mah teh data khususiat kan leungit jamu. Paham kan? Tak teruskan subhanallah jamu tina sakian tanya. Salat dengan selawat tamat. Ayo salawat tadi sabab makabawa iman Isa. Aya salawat menjadi sabab Tuhan. Jembar rezeki. Aya tu kudu buka usaha, penting rezeki loba eta. Nah, tidak pernah mencari tapi kalau perlu selalu ada. Eta pangadeuna mah geus senang hirup. Ayo salawat aya. Dicatat mah. Wah, syukur dari jaya pengaruh. Mau sini catat wae. Catat besok. Mau buka santri pakir, ayo benghar kamu. Benghar ilmu, benghar iman, benghar amal soleh, benghar harta, nyata. Salawat naon heula, cager heula, benghar heula. Bukan beribu-ribu. Cager lah ya kan? Cager. Salah cager lah kan? Ada cager ya kan? Tetangga dia minta cager jangan memberi ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbubi Muhammadinil habibil mahbubi syafil ilal wa mufarrijil kurubi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sholawat ubar segala penyakit. Oh, katok roti cager wae. Sholawat itu baca kisahan. Tiukeun kana cai sorangan. Huyuh kusan. Namaan sekarang kan lo kudu minta ka baju. Lo penting jamu. Nah, tahu. Sekali deui. Cager mah hayang sareng. Itu kan bisa dipakai tamak lahir batin. Nyeri hati baca. Ulah majikan kabur nyeri hati baca.
Selalu apa? Baik kaki lu datang lagi. Paling serah pokok. Emang penyakit hati, penyakit salira, malah kering pesak bisa. Pesak kering wae sih. Pecah ya, cager, pokoknya segala penyakit. Khususnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbubi syafil ilali wa mufarrijil kurubi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nah, itu kan cager penghar ku ini kita minta penghar ku rusdu, penghar ku taufik, penghar ku hidayah, penghar ku ilmu, penghar ilmu nape, penghar ku rezeki berkah, penghar ku amal mutaqab, penghar harta kecil dan sebagainya. Ini bisa penghar ku ilmu, itu bisa penghar ku harta. Namun ilmu berkah, nari karena rezeki berkah, nari karena amal berkah. Ini semoga ilmu mah imam, ini segala. Imam rezeki ilmu, imam amal ilmu. Nutilu terpisah ingat itu tadi doa dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aina doa anu jembar rezeki. Tara ini sulit itu. Lancar saja, lancar, hampa, gampang. Urusan dunia akhirat. Kajian tentang usaha, rezeki mau kurang. Kajian duit, dina pisan. Makhluk teu boga naon, tapi mau kurang kabutuh. Sakur butuh aya. Teu pernah melak cau, wartegkeun hayang cau, datang langsung namanya cau kan. Bisa ku Allah ditalukeun. Jeung Allah kakasih aing nalukeun dunya sakabehna talu ka manehna. Asal kartekeun ku hate ngan retekna bari jamu ka ayo sok retekkeun hayang cau teu bisa datang. Ngeretek hate na bari teh jamu atuh kan. Apa kecina? Pak kamari ayo pangsiunan tentara. Pajangan, aduh hirup kusut. Hayang rumah kan? Hayang lancar deh sih. Apa sih deh? Derewe, bilang, ponok. Cemakin ponok ada cara mempersulit tapi ngerasa rampang sih. Diberi panjangnya cara dibaca sih. Kita bilang, wajiban diberi panjang jadi baca sepotong. Mata kapal kicap lagi mah ponok-ponok kan kira-kira. Kicap begini dan ponok, bayar ponok. Allah ajian lu kieu bisa apal gimana itu. Tapi ngerti dasar apa manusia itu kolot dah ilmu. Ini cinta Pak, makai diarah bisa apa? Apa? Iya teh geus apal, iya timbal lahir di dan timbal di pere. Tapi cenah teu kataekan, iya teh mun motor maut kuncina. Motor mah dua kan kuncina tuh, jadi wing bisa tumpah. Ayo nama ayo ajengan ieu kuncina. Ayo tumpah dia mah ke kunci dia mah. Bener kuncina dia mah. Papa aing mere motorna kan kuncina dia pegang dia ajengan. Tu papa gewa jeung ajengan aing jadi kusut ieu gitu. Apa lain ajengan? Ngerti Pak, oh syukur dari ngerti. Kuncinanya cina ini mah kuncina. Lapan nang bisa apa laksanakan eta mah berarti. Ngese mah jamuna Pak, uhun cina kuncina gitu. Mobil mah aya, tapi kuncina itu bisa ditumpahkan. Nah, gitu kan. Coba dikit. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillahil Qaimi Muhammad ibn Abdillahil Qaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farrajahallah. Eta kejabaran rezeki.
Karena itu kalau buka usaha, penting duit mau ada tahu, rezeki udah temur. Ulah langsung dan buka usaha, ulahnya. Penting rezeki aja. Bulan dia, budak merek. Bulan harum itu hamerek. Bulan harum nadui, bebatulan merek. Bulan harum nadui, budak ini balik merek. Terus muter, terus tidak pernah mencari uang, tapi selalu punya uang. Sebab batur loba nome, punya akan udah hakikat nanti atap di mana narik rezeki di batur nuhun akan cek hate bisa lebih heula nuhun Gusti. Nekatkeun yang dia nikmati nah itu kan. Atau sekecerah entak HP teh pesankeun dari ngaos teh kan. Di Bandung mah ngaos piro HP di dieu so. Kalau nulis ka bumi teu ngarti nelpon deui ka ajengan teu ngarti tadi nanyakeun deui kan. King diajar nanyakeun. Lamun ngaji abdi yang ngajar kudu ditanyakan. Lamun terus mah ieu can hubungan jeung Gusti asih gitu lah. Tapi kalau menaruh deui moal di masjid ayo angkat iman telepon. Sok telepon tapi ngan kudu nanya heula keur ngaji jeung teu tah. Bisa keur ngaos moal diangkat. Tapi lamun keur selesai mah langsung na mobil diangkat. Aya naon Kang? Kamari kieu di Jakarta di Bekasi. Gaduh majelis zikir. 5 majelis zikir di Jakarta. Kalau yang sosok di mana datang lagi tren maghrib kau cuma kiai baru ya si kiai abdi teh sok guru ke ahli tarekat anu tapi guru nama jadi abdi 2 tahun itu bukan guru gitu jemput dia udah ya aku akan ngaguru atau kamu mau ada sih semau nalangsa ulah kamu mau kalau sok mau dia dulu mau cenanya Allah antara maut mangaguru maka Allah naruskeun ka Allah. Lamun teu bisa naruskeun ka Allah, naruskeun ka jalma nyaman Allah. Kun ma'allahi fa illam tastati fa kun ma'aman kana ma'allahi. Anjeun kudu sarta Allah, mun teu bisa sarta Allah, kudu bareng jeung jalma nyaman Allah. Fa innahu yusimuka ilaihi. Babarengan jeung ahli nu nyaho ka Allah, mantap ngajadikeun hati anjeun nyaho Allah. Tuh, bae. Naon sing nu diangan? Dikir loba nu nanya sok kajengan lempang hate waktu dikir jahar kumaha waktu dikir hofi kumaha waktu dikir sir kumaha safar awal kumaha safar sali kumaha safar salis kumaha lempang lu ka opat ka Allah kumaha beak ilmu tuh bisa ngejawab majelis dikir loba ilmu beak kajengan dikir motak curi abdi ngaduhan kalau bere guru atuh bisa nerangkeun ieu aja tak budak lapas tadinya pesantren dia yang marah papan tadi jadi untung teman papan itu ngaji usul pon deui eta mah yang ditiup sih lah papan apa ya tiup jeung tiup ke pom itu karep teh mesti tiup tapi berbeda harus kalau biaya abdi di pesantren keur ngaos ayeuna di santri datang subuh alhamdulillah untuk harti mutali diterangkan ku kiai meskipun ka imam gara-gara ditiup sirah jadi ngarti mantap rek artinya rumah ora ditiup sirah akan ada cukup ilmu makan untuk kudu berat-berat hiji di puasaan ribu sholawat nah yang penting hati jam ku angkat ka pangaosan ge kan sih nu angkat ka pangaosan khususiatna naon tiap lengkah dosa dipupus darajat ditaikeun mata panggedena ganjaran salat pangjauhna lengkah leumpang kana salat jeung panglilana ngadaguan salat ulang minggu ngadaguan salat padahal lila ngadaguan teh itu jadi ukuran meunang kealusan dina salat mentak sahabat malah menumpang ke masjid rek kaos atau rek ibadah sungguhnya setik-setik mereka ngeloba lagi padang rek kamar teh nu biur rek anu setik-setik kan apa khususnya tak eta lah jauh-jauh jamuna ari jamu kan tak ieu nu jadi sabab urang Allah maparin jamu ka urang sing sering iltijam
Terang tidak nyamu ka Allah. Urang loba dosa tukang ngalawan indung bapa ayeuna mah justru nalahunan indung bapa menta diha urang ngaranna iltija. Nyamu urang ka Allah iraha waktu kholwat mataku ari kholwat teh menyendiri. Lain menyendiri sana sohangan. Menyendiri dina ibadah ka Allah entong kaya batur di masjid mau baru itikafna. Di kamar bumi gaduh sorangan tong diganggunya ka putra ka bojot teh bapak 2 jam rek kholwat ti jam 3 nepi ka subuh atawa ti jam 4 nepi ka maghrib waktu nu teu dipake ku batur mun sok aya tamu mah murid tong kholwat murid bisi kanyawan ka sohor keur kholwat engke lamun kira-kira teu dibutuhkeun ku istri jam 1 leutik jam 1 nepi jam 3 kholwat ibadah ka Allah menyendiri poekan tempatnya jangan ketempo mah sok kaganggu hatinya menempuh hati karena perkara nu halus hati sok hayang bener lamun hati walaupun ningali kanu goreng sok heuh tak kaina mah poekan tak dipoekan ka mana jicing na tempat poe eueuh nu katempo ngan poe bungkul hiji nu aya jeung rarasaan diri bener kan mun teu poe beureum urang mah jadi poe anu buntong mah kieu salat Allahu akbar alupun aya kamar Persib salatna kirang Persib kawe kamari eleh intinya bisa masuk beureum kan lamun hati suka ganggu ku panon beureum cek fikih sholat beureum makruh cek ahli tasawuf aing mun teu beureum makruh coba balikeun suka ganggu nah gitu ya kita itu jaga nyalumu ka Allah putra bojo urang keur sare batur keur sare urang gudang sorangan penting nyalumu ka Allah kang berkah na waktu sampai sapeting saperti rupeting ka akhir nagenda di dinya kholwat ka bahasana kieu kan ya hana ya mana nah eta bahasa ya qadimal ihsan ya hana ya mana ya qadimal ihsan makhrajun lil adyan makhrajun lil adyan judlana bil kufran kalau ngiskan bahasa eta ya hana dan anu banget syukur kanyaah ya manan dan sok syukur masih anugerahana merek tetap pasabah pemurah ya hana dan anu maha mikanyaan ya manan dan anu maha pemurah ya qadimal ihsan hedat nu ti heula ka alusanana lamun rek mere alus tarang ngadaguan batur alus Allah leuwih ti heula mere ka alusan ka makhlukna urang mah rek pangijung jalma ngadaguan batur heula alus kakaro ing mikir alus cetar kenaon ka aing geus mere kakaro mere dan gitu kan nu kasifatan Allah mah ya nu tokhir sifat jamal Allah dina hatena jalma ahli ma'rifat roh jeung jalma langsung aing merek alusan namun kaya jalan ayeuna teu bisa ku merek ku basa ku diparangi nu penting kudu merek alusan leuwih ti heula daripada manehna astagfirul khair wa hula nyieun ka ini lebar batur ciulang mitohan datang kumantul mitohan dari suara langsung mikir mere naon ka alusan kaya jalma kuing kudu leuwih ti heula daripada manehna tah eta kan sifat jamal Allah nu dohir di makhluk Allah nu jadi kakasih Allah ya qadimal ihsan makhrajun lil adyan bombolongan pikeun pirang-pirang hutang itu buka hutang mau sih
Malah cek batur lain hutang artos kan. Naon? Hutang usul. Ibadah kudu khusyuk, tapi ibadah kan teu khusyuk. Boga hutang ibadah, boga hutang khusyuk kan. Salat khusyuk teu hutang khusyuk kan. Salat usahadan teu kalau henteu hutang usahadan kalau. Solusi hutang eueuh deui jiwal ti Allah. Ku cara ngahampura kasalahan urang. Judlana bil ghufran. Gusti kunturan panghampura abdi. Sing loman Gusti, sing baguran Gusti ku panghampura ka abdi. Nunutupan dosa abdi sadayana. Tah eta kan nyaluuh ka Allah. Dina keur waktu batur sarare urang udang sorangan. Datang petunjuk ti Allah teh. Sing dae budak putih cepat sekolah. Batur jarawali wali abdal teh karena apa? Hiji sabab nyingkahan pergaulan teu manfaat, ujlah disebutna. Kadua ku sabab teu ngobrol mun teu manfaat, katilu ku sabab patuanganna lapar, balasna wareukeun batur kajeun manehna lapar. Kaopatna nu bieu ka iltija nyalu sahur udang batur sare waktu seperti putih ke akhir nakeur tadinya iltija ka Allah kita atau diserahkan dia ya Hanan ya Manan ya Qadi Ma'isan makhrajun lil adyan judlana lil ghufran seksaware malul adyan di agama kan solusi agama Allah nu sakawurukan hate urang pikeun paham kana agama nu jadi undang-undang Allah eta mah dulu hijau kan anu urang hideupkeun mah rumah sarua hutang ka Allah mau hutang duit ke kajeun nujukeun ka Allah sugan kabayar muga-muga kabayar amin panggetah harus bisa bayar hutang mah itu hutang ibadah hutang urusan dunia muga-muga ku Allah digampangkeun tak kieu macan deui kan baduan heula abdinya macan ya Hanan ya Manan ya Qadimal ihsan makhrajun lil adyan judlana bil ghufran ya Hanan ya Manan urang buka bari rumasa diri lapokot kudosa boro-boro dosa mutlak ibadah ge loba siksaeun sabab loba kasalahan dina ibadah eta nu dirasakeun urang bari iltija ka Allah engke ibu-ibu bapak-bapak ya Hanan deui Rabbana ya Karim Rabbana ya Rahim al-kashif lil afham birridha wal ghufran ya Hanan ya Manan ya Qadimal ihsan makhrajun lil adyan judlana bil ghufran Rabbana nasta'fi Rabbana nastardi judli madal muhti birridha wal ghufran ya Hanan ya Manan ya Qadimal ihsan makhrajun lil adyan ya Somad ya Mu'ti bil maqalatuti qailan ya Sattar judlana bil ghufran ya Hanan ya Manan ya Qadimal ihsan makhrajun lil adyan judlana bil ghufran bin nabil ummi wa khadijah ummi wa fatimatin nabi sayyidatin niswan
Ya Hanan Ya Manan Ya Qadim Al-Ihsan Makhrajun lil adyan Jullana bil ghufran Wassalatu daim ala nabi bani Hashim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Hanan Ya Manan Ya Qadim al-Ihsan Mahrajun lil adyan Jullana bil ghufran Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan manfaat kami urang sadayana. Aturun kadosan Kang Aziz barokah kami urang sadayana. Bagi urang tutup ya Husan bahasan hamdan sasarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholli wa sallim Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man Rahman sinar salam